disebarkeun rahasiana. Rahasia teh nya rahasia teh sesuatu anu ditutup-tutupi ku eta istri. Mungkin ada aib, ada kekurangan yang biasa ditutupi lah. Etos berhubungan dibuka sadayana, dibeja-beja ka batur, ngobrol di warung, wah bojo urang mah euy pamajikan teh. Podong, wah teu gengeng gitu. Gak boleh, gak boleh. Rahasia eta. Apalagi sampai diceritakan begitu detail, jelas, sampai di lebah anunya ada tahilala, bentuknya ada seperti ininya bentuknya begini, gak boleh. Apalagi ada cacatnya, gak boleh. Itu orang yang paling jelek. Bismillahirrahmanirrahim. Inna min haqqil waladi, sesungguhnya eretep dari sebagian hak anak, ala walidihi, kewajiban bapakna ieu walad atau orang tuana walad, ayyu alimahu, naon ayyu alimahu, yen ngawuruk atau ngajari ieu walid ka ieu walad alkitabata kana menulis. Jadi kewajiban orang tua ke anakna ngajarkeun nulis, sing biasa nulis. Hiji tah, kaduana wa ayyuhsina, dan ngabaguskeun ieu si walid ismau kana namana ieu si walad. Tuh hak anak di orang tua teh atau kewajiban orang tua memberi nama yang bagus, yang punya makna, yang punya arti yang baik. Atau nama-nama orang-orang soleh diambil supaya bisa menurun kesolehannya, atau nama-nama pahlawan walaupun tidak punya makna tapi nama tersebut dipakai nama orang soleh. Al-Quran banyak tapi yang bagus, walaupun Al-Quran aya kata setan jangan pakai nama, aya nama Asep setan nggak boleh. Ada setan, aya nama Dede Fir'aun, Asep syaiton, Dede Fir'aun, Neneng Al-Baqarah. Mau bahasa Arab ke, mau bahasa apapun yang penting punya makna yang baik. Bisi kekekul bahasa Arab kan anak-anak sekarang harus gaulnya. Tenang bahasa yang lain juga, yang penting punya makna yang bagus. Punya makna yang islami itulah. Wa ayyuzawijahu, dan mengawinkannya ieu si walid ka walad idza balago, tatkala sudah balik. Maksudnya sudah siap nikah, segera nikahkan. Apalagi kalau anaknya istri wanita, segera carikan jodohnya. Kalau punya anak gadisnya, jangan dibiarkan lama-lama, apalagi tahu suka pacaran. Wah, itu bahaya, harus segera. Kalau suka ada yang datang laki-laki, panggil, serius ataupun tidak, tanya mau kapan. Kalau hanya untuk main-main, udah cancel saja. Bahaya, itu orang tuanya harus tanggung jawab. Jangan murah anak istri, pinjam itu sama om pinjam sini ya bentar aja, dipinjam dipikirkan deh, dipinjam bentarnya mau ke itu jalan-jalan sana, nggak boleh, haram, belum halal, nanti pulangnya beli martabak, oh ya boleh. Nggak boleh. Rawahu Ibnu An-Najjar. Inna minas sunnati, sungguhnya tetap dari sebagian sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyakhruja, ari yen keluar sapa rajulu, seorang laki-laki, ma'a dhaifihi, beserta tamu na ieu si rajul, tamu semah, ila babidar, menuju pintu rumah. Di sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika ada tamu ke rumah kita, sudah beres mau pulang, nah antar si tamu teh sampai pintu. Ketika si tamu pamit teh, mangga abi aya deui bujengan hojig, harus kitu. Hojig gitu. Tapi atuh mun engal-engalan, biasanya basa-basi. Ini terburu-buru atau belum makan dulu, baru apa lagu itu
orang mancing dulu apalah gitu macam-macam basa-basi. Tak kekeh wae sok udah salaman teh dituturkeun ikuti sampai pintu sampai keluar, jangan diam enak kursi pribumi teh itu ganyunah ya teh. Jadi si tamu teh ketika dijajab sampai pintu teh jadi merasa terhormat. Rawahu Ibnu Majah. Inna min syarrin nasi, sesungguhnya eta tetep dari pang jelek-jelekna manusia, indallahi mungguh Allah pang jelek-jelekna naonana manzilatan martabatna yaumal qiyamah di hari kiamah eta ar-rajulu laki-laki yufdi yang mendatangi ya rajul ila mar'atahi ka istrinya si rajul watufdi dan mendatangi ya mar'ah imro'ah ilai ke rajul saling mendatangi maksudnya suami istri bermantap-mantapan. Nah, teman-teman teh wik ML berhubungan suami istri. Tapi kata Allah, ieu paling jelek. Oh, paling jelek teh lumayan suruh tuluy nyebarkeun si rajul sirwa kana rahasiana si mar'ah. Disebarkeun rahasiana. Anu rahasia teh nya rahasia teh sesuatu anu ditutup-tutupi ku eta istri. Mungkin ada aib, ada kekurangan gitu, yang biasa ditutupi lah. Etos berhubungan dibuka sadayana, dibeja-beja ka batur. Ngobrol di warung, wah bojo urang mah euy pamajikan teh. Bodong. Nah, teu kengeng gitu. Enggak boleh itu. Enggak boleh. Rahasia eta. Apalagi sampai ka diceritakan begitu detail, jelas sampai ka di lebah anunya ada tahilala, bentuknya ada seperti ininya bentuknya begini nggak boleh. Apalagi ada cacatnya nggak boleh. Itu orang yang paling jelek. Rawahu Al-Bukhari. Innallaha sungguhnya Allah taharrama telah mengharamkan Allah alaikum kepada kalian uququl ummahati karena menyakiti ibu-ibu kalian. Wawa dal banati dan ngaruang kerepes ngubur hidup-hidup anak-anak istri, bayi-bayi wanita. Waman an wahatin, kata man an wahatin teh ieu istilahnya. Jadi istilah man an teh sering mencegah dan meminta, wa kariha dan membenci Allah lakum kepada kalian, qila wa qala istilah oge, qila wa qala banyak ngomong, wa kasratas su'al dan banyak bertanya, wa ido atal malejeng karena nyia-nyiakeun harta. Jadi hiji diharamkeun ku Allah teh hadis ieu mah uququl ummahat, menyakiti orang tua, terutama ibu, menyakiti dengan kata-kata anu menyinggung, anu menyakiti, anu keras, anu kasar, menyakiti dengan sikap, dengan perbuatan haram hukumnya. Kedua, wawa dal banati mengubur hidup-hidup bayi-bayi perempuan, begitu lahir perempuan merasa malu dikubur hidup-hidup. Nah, itu mah perbuatan orang-orang jahiliyah dulu. Jadi kenapa orang jahiliyah dulu suka mengubur bayi perempuan? Mereka punya anggapan bahwa malaikat teh adalah putri-putri Gusti Allah. Para malaikat teh para putrina Allah. Berarti kalau kita punya bayi perempuan, maka tos orang persembahkeun ka Gusti Allah, tak dikubur hidup-hidup. Terus orang jahiliyah kalau yang terlahir bayi perempuan itu merasa terhina. Aneh, diterhina punya bayi perempuan, anak perempuan teh. Tapi kalau yang lahir laki-laki, bangga. Sampai ke diumumkan kena speaker kelurahan kayak. Seperti dulu kan Abu Lahab kan ketika jangankan anaknya, anak adiknya Abdullah begitu lahir Muhammad, bahagia nak sampai ke ngomordekakeun amat, sampai ke menyembelih hewan oge, begitu bahagia. Itulah orang jahiliyah.
Ketika perempuan yang terlahir, waduh, murung, sedih, malu, masa terhina. Tak dikubur hidup-hidup. Matak jahiliyah, bodoh. Nah bodoh, hiji teu menyadari. Ari si eta ti mana keluarna? Sok. Keluar ti mana? Ti perempuan keluarna. Tak bodoh. Ngomong tiap bayi perempuan dikubur hidup-hidup, kayak habis perempuan atau mau keluar deui. Kedua, bodohnya waktu bayi itu bisa dimanfaatkan. Pas dewasa mah ulah usia 17 tahun ke atas bisa dimanfaatkan, bisa dipeluk dan lain-lain gitu. Bisa jadi kenikmatan. Ya kalau dibunuh bodoh. Waman an wahatin maksudnya nyegah dan meminta, maksudnya nyegah diharamkeun teh, nyegah karena kewajiban, nolak karena kewajiban, eta diharamkeun. Salat wajib, ngaos wajib, ini tolak alim haram hukumna. Harta atas zakat, atas nisab wajib keluarkeun zakat, ieu nolak alim keluarkeun zakat, eta man'an haram hukumna. Atawa orang lihat orang anu teu mampu, butuh bantuan, terdesak, butuh biaya, kelaparan, urang aya jangan bantu, nolak aya ngebantu, eta haram hukumna. Wahatin atan meminta sesuatu anu bukan haknya, eta ge haram hukumna. Wa karihalakum kila wa qala, Allah membenci karena banyak ngomong, bicara, bari bicarana untuk bermanfaat, apalagi omongan anu tak menimbulkan bahaya, percekcokan, ujaran kebencian, kengeng. Wakas serta suali banyak bertanya, naon tanyakeun, haram. Kira-kira tos jelas mah, tos. Gak usah dipertanyakan lagi. Bisi jika Bani Israil teh ya di Al-Baqarah teh ning. Ketika ya kasus pembunuhan, orang kaya tidak punya anak, terbunuh, orang-orang Bani Israil pan timbul fitnah, saya pembunuhna suping Nabi Musa. Saur Nabi Musa ketika munajat ke Allah, maka kedah menyembelih sapi, nya menyembelih sapi betina. Sok we peucit sapi, cek Nabi Musa teh. Seandaina teu seueur tatanya we Bani Israil, langsung aja sapi yang ada disembelih, udah beres masalah. Nah, iya salah satu kebiasaan jelekna Bani Israil, Yahudi bertanya, "Oh, Musa, sapi teh loba. Sapi anu kumaha warnana?" Oh, warna koneng. Koneng teh loba tuh, aya koneng emas, aya koneng tua, aya koneng nyai, aya koneng tai. Macam-macam teh. Oh, koneng anu kieu. Tuh, sapi teh seueur anu kieu. Oh, sampai ka akhirna mah eta nu dimaksud mempersulit diri sendiri. Seandainya langsung we sapi nu aya disembelih beres. Akhirnya karena banyak bertanya sampai ka eta sapi nu diperjelas teh hargana saharga emas saberta sapi. Jadi kieu hargana teh. Eta sapi dikuliti, tuluy diamparkeun kulitna, dimasukkeun emas, sapi nuhuna tah sakitu hargana teh. Mun aya malah MM-an nya, MM-an gitu. Padahal sapi budget nu mana wae ge paling ge meunang 10 juta ge leutik mah gitu. Ternyata gara-gara gitu. Bahkan kumaha mahalna teh sapi, orang Bani Israil hampir terjadi meulina, menyembelihna. Da kumaha-mahalna. Gitu dah. Batak tekeng ketika tos jelas lakukeun. Teu pertanyakeun deui. Telah telete teuing. Apalagi orang sok tataros kajengannya bade nyungkeun doana tah pasan wirid. Teu nyari naon deui ajengan teh, udah beres amalkeun. Minimal sehari sakali itu we atau tiap balas sakali tos we. Ieu mah kali taroskeun deui. Punten pangersa, ieu teh diamalkeunna kedah tiap pada salat. Mun tiap pada salat we cenah. Kedah sabaraha kali ieu teh kedah 3 kali kedah sabaraha kali. Nya langsung sae. Teu kedah seueur urang teh. Dia teh kedah saum, kedah saum. Saumna sabaraha dinten, cekap sadinten atau 40 dinten? 40 dinten. Ieu teh saumna kedah mutih tanya biasa, mutih atuh jang.
capek itu banyak saya laksanakan gitu tanya teh lawan bacaan doa wajengan terus tanyakeun deui penting orang diamalkeun minimal sehari sekali kudu terate deui wa idoatal mali yang haram hukumna nyia-nyiakeun harta ngamomorekeun harta rawahu al-Bukhari wa Muslimun anil Mughirah bin Syu'bah innallaha sungguhnya Allah taala eta yudni mendekatkan Allah al-mu'mina ke orang mukmin paya doa terus menyimpan Allah alaika si mukmin kana fahu kana kasalahana ya si mukmin wa yasturuhu dan menutupi Allah karena ieu si mukmin minan nasi dari orang-orang ayu qoriu jeung netepkeun Allah ka si mukmin bidunubihi kana dosa-dosana Allah paya dosa-dosana si mukmin paya qulu teras ngadauh Allah ata'rifu naha apal anjeun tahu kamu dan bakada dosa anu ata'rifu naha tahu kamu dan bakada dosa anu payaqulu maka ngajawab si mukmin naam sumuhun ay rabbi Gusti abi rumaos eta dosa abdi hatta idza qarrarahu sehingga di mana-mana geus netepkeun Allah kasih mukmin bidunubi karena dosa-dosa si mukmin waro'a dan melihat si mukmin memandang si mukmin fi nafsihi dalam hati si mukmin annahu kana sesungguhnya si mukmin eta qad halaka nyata cilaka si mukmin qala mangka ngadauh Allah fa inni sesungguhnya kami eta qad satartuha nyata telah menutupi kami karena ieu dzunub alaika ka anjeun di dunia wana dan ari kami eta agpiruha ngahampura kami kan eta dunub laka buat kamu al yauma di hari ini dari kiamat tsumma yu'ta tuluy di kasih ya si mukmin kita bahasanatihi kana catatan kebaikan ya si mukmin biyaminihi di tangan kanan si mukmin wa ammal kafiru adapun orang kafir wal munafiqu dan orang-orang munafik eta payaqulu mangka bicara saha al asyhadu para saksinya haula'i ari ieu haula'i ari ieu orang-orang eta alladzina orang-orang kadzabu yang membohongi iladzina ala rabbihim ka pangeranna iladzina ala ingatlah laknatullahi ari laknatna Allah eta alal dzalimin muga-muga ka orang-orang dolim. Jadi kieu maksudna mah singkat nama. Jadi ketika jalmi mukmin di duniana berbuat dosa terutama dosa anu tahu nanti hanya diri sendiri tahu orang banyak anu terang tehnya kita dan Allah orang lain mah teterangeun urang pas berbuat dosa eta. Nah ketika engke di akhirat bakal didekatkeun ku Allah teh eta dosa-dosana teh nu bae perbuatna teh anu ditutupi ti orang lain teh sehingga ditanya ku Allah teh ya hei manusia kamu waktu di dunia ingat teu kenal teu dosa ieu dosa maneh nu ieu sumuhun Gusti eta dosa abdi rumaos atadipu dan wakada kamu kenal teu dosa ieu muhun abdi rumaos ngalakukeun eta terus we tanya teh abdi rumaos eta dosa abdi ngan di dunia itu tupan ku Allah. Nah ketika geus aduh perasaan si eta jalmi teh nah hatena waduh cilaka urang euy dan kitu nya perasaan teh dosa geus tembongkeun di akhirat teh aduh aing banjir cilaka teh ya neraka teh ya urang bagianna teh gitu. Ternyata saur Allah bahwa eta dosa-dosa teh di dunia ku kami geus ditutupi ayeuna di akhirat agfiruha kami ngahampura artina anu tadi dikhawatirkeun teh dosa-dosa waktu di dunia ternyata geus dihampura ku Gusti Allah. Tah ieu pentingna urang teu kenging nyebarkeun dosa-dosa anu tos perbuat ku urang.
tekenging nyarios-nyarioskeun dosa urang ka batur tekenging. Ketika orang berbuat dosa, orang lain teu taueun, udah tutup. Cekap hanya orang anu tahu sareng Gusti Allah. Da dibeja-beja ka orang lain, tetep moal matak ngahampura dosa, tetep hanya Allah yang tahu. Cekap Allah. Keun we rahasiakeun. Nah, ternyata ngarahasiakeun dosa urang ka orang lain eta tiasa jadi pengampunan. Justru ketika orang berbuat dosa dibeja-beja ka batur, malah dengan bangganya ngabeja-beja dosa, eta hati-hati dosa kita mah. Susah diampunina. Seperti kieu lah contoh. Urang peuting geus berbuat noong pangatan anyar misalkeun. Oh, jelas pokona mah. Hutet pokona mah. Dari ke urang. Dosa eta? Dosa, tapi anu tahu kan urang ngalira. Da meh noong ge culang sileung heula teh saha. Eta dosa urang. Cukup hanya urang yang tahu jeung Allah. Gitu. Keun wae walaupun urang teu kabur tobat ge misalkeun nya dina kasarna kabur tobat oge. Nu penting urang dem tong diceritakeun ke orang lain. Tah, engke bakal dibuka ku Allah. Apal teh dirinya baheula malam anu noong panganten baru. Nuhun Gusti abi rumaos nah. Gitu. Tah, insyaallah ketika teu beja-beja ka batur disumputkeun kayak bakal dihapura ku Allah. Lain beja-beja ka batur bari bangga. Wah, Lur, urang peuting euy di imah itu noong panganten. Eta hebatna. Kot oyeh-oyehan cekeun panganten. Justru eta ngabeja-beja dosa sebuah kejahatan, sebuah dosa dari Allah. Titik. Wallahu a'lam bishawab.